Baheula teh di Baghdad aya hiji lalaki boga pamajikan, kemudian boga anak tilu. Eta lalaki teh usaha mah usaha, tapi ku Gusti Allah dikersakeun teu maju-maju. Manehanana kulimah kuli, tetapi gajihna teh ieu teu nyukupan kana kahirupan keluargana. Usaha naon bae ternyata horenganan teu nyukupan. Nyana ngobrol jeung pamajikanana, aduh ya urang dibere susah amat Gusti. Cek pamajikanana, heueuh nya deuleu batur mah geus hararebat kok urang susah amat. Tidinya terus kunyana dilakonan susah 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 susah, kadang isuk-isuk bisa dahar, sore-sore mah henteu. Kadang-kadang sore bisa dahar, jang isukan mah henteu. Susah anu luar biasa dilakonan hirup susah ku keluarga tersebut mang bulan-bulan, bahkan aya tahun lain teu usaha, tetapi Allah ngersakeun susah. Lain teu kuli, tapi Allah ngersakeun susah. Hese lamun geus dikersakeun ku Gusti Allah susah. Nyana tengah peuting ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, abdi geus ngalaksanakeun hirup sabara tahun susah luar biasa. Tatangga sekitarna maka deuleuna jala lembar, kemudian babaturan abdi jala lembar, abdi anak geus tilu, pamajikan ieu ngarasa susah sulit nyangakeun sadaya-daya. Gusti, ulah dibere susah-susah teuing Gusti. Dikabul dalam rangka ngadoa sapeting, dua peting, tilu peting, patut datang ke tujuh petingnya ngadoa, Allah mere inten mutiara plak dua lengan katuhu hiji, lengan kainca hiji. Waduh, cak cada ya parah ya. Aduh, datang ka ibah seserian, eh naon ka seserian ieu boga naon emang tah mutiara hiji nanti mana kan ngadoa ka Gusti Allah, diijabah ku Gusti Allah. Pamajikanana langsung seserian, beuh berarti urang kuari mah ti mimiti isukan meureun urang lain jelema susah deui ka geus. Pokona mah jual isukan naon kahayang, imah, kendaraan, dan lain sebagainya. Geus urang mah kuari geus nanti Allah ieu. Muhun atuh. Langsung isukna dibawa ku pamajikanana ke pasar. Eueuh nu daekeun nebak ku mahal-mahalna. Ieu mah inten mutiara teh buatan mana? Ditimbang teh sakitu poharana. Hese atuh ieu mah meulina. Tukang emas nu ieu geus teu kabelieun, tukang mutiara ieu teu kabelieun, tukang mutiara ieu teu kabelieun. Ayalah tukang mutiara nu hiji. Lamun dek dijual mah ulah hihijian, semplekeun bae cek cenah. Sebab mahal jasa ieu mah, moal kaduitan. Bebeja deui nya ka salakina. Kakak seperti eta cenah tah mutiara. Geus kuba isuk bae, ya ieu sore. Kunaon ai peuting manehanana ngimpi kiamat. Barang ngimpi kiamat langsung ke sorga. Barang lalakon ka sorga aya dua bangunan imah. Waduh, bagus. Kan lamun urang nyaritakeun eta imah bagus tuh, bagus biasa bae. Tapi lamun itu imah bagus tuh, wah tambah bagus, rada bagusan berarti. Tapi lamun imah nu itu, wow, tambah budak bagus jasa, berarti geus hebat kan? Kos ka awewe be, weh itu awewe geulis tuh, geulis biasa bae. Tapi lamun itu tuh, itu bu bapak tuh mantap tambah geulis jasa tambah. Nah eta geus geulis jasa berarti. Lamun itu tuh, eta mah geulis. Tah geus pohara geus berarti. Geus pohara tah mah geus aja pengen di barang neuleuh ge kadinya langsung ngaguling we geplak. Langsung kasurupan. Berarti kan geulis jasa. Ieu mah kan di sorga. Ya Allah ya Rabb. Begitu datang ke sorga, dulu dua bangunan sakitu hebatna. Nanya nyana ka malaikat. Malaikat aya eta naon? Wah istana. Menang teu kula kadenya? Menang sok. Di dulu ai istana jang sae sebenarnya cak malaikat, jang anjeun jeung keluarga anjeun. Ah, jang saha? Jang anjeun geus disadiakeun ku Gusti Allah. Ya Allah, coba-coba gue ke hareup, ka jero, ka jero, ka jero, ka jero. Pas datang ka jero, kentengna eueuh dua. Cenah malaikat, ieu bangunan nu sakieu hebat kok bocor. Masa sih di surga anu bocor kieu? Cek malaikat teh, bongan ente ngadoa ka Gusti Allah, dicokot dua kenteng dibuktikan mutiara. Lamun teh mah maneh tahan dina kasusahan henteu ngadoa atuh moal bocor. Tah ieu teh dicokot tina kenteng dibuktikan mutiara. Terserah ente tah mah, lamun deuk ditabal dibalikeun teh mutiara. Lamun teh mah ku ente dijual teh mutiara pake sesenangan di dunia atuh ente ka sorga bocor. Hudang nyana. Cek cenah teh aing boga istana mah nya di sorga bocor. Je, emang di talaga. Di talaga mah heuh bae balocor. Anjing di sorga ku jana di deuleuan. Batakna tina inten yakut, Masya Allah. Jendela-jendelana jeung lawangna tina emas, nu lain emas model di dunia. Ya Allah ya Rabbi. Terus sekitar kunyana di deuleuhan ieu mah pohara amat bangunan je eueuh di dunia mal aya teh ieu mah bangunan sorga. Nyada bebeja ka pamajikanana neng. Kakak tadi ngimpi, ngimpi naon kak? Ngimpi kiamat aju ka sorga, di sorga geus disadiakeun imah urang. Aduh hese nyaritakeunana. Ngan bocor neng. Masa bocor di sorga? Ma eta kentega eueuh dua ku. Kakak ditanyakeun ke malaikat, kok eta bisa bocor gitu? Gara-gara kakak ngadoa ka Gusti dicokotlah dua kenteng dibuktikan mutiara. Tah nu ku neng dijual teh eta teh kenteng sorga nu dibodip ku Gusti Allah jadi mutiara. Terserah ka neng tah. Lamun teh mah atuh deuk dijual bae pake sesenangan kurang nyieun imah kendaraan jeung dahar segala rupa meureun ke urang di sorga boga istana bocor. Lamun teh mah atuh deuk dibalikeun deui berarti urang tahan moal kebal di dunia ieu jan nu sugih paeh nu susah mah komo. Atuh dari kuat neng. Cek nya teh keneh ai kos kitu carana malah mending balikeun deui bae ka ditu ka kajian urang jeung moal kebal hirup di alam dunia. Urang kuari umur teh meureunnan geus aya 35, lamun datang ka 70 tilumut lah tahan kula malah kajian asal di sorga bae. Masya Allah. Eta lamun urang boga pamajikan diajak musyawarah kasusahan hajeun mah iya kering sorga dunia tah mah. Eta pan lain kitu pamajikan urang Cikupa mah. Deh, Cikupa mah lain kitu ka. Tadi bangunna teh usaha-usaha ngojek ka ngojek. Ih, pan kakak mah teu bisa ngojek jabagan ngaji. Emangna seubeuh kumakan ngaji? Wah, ieu pamajikan Cikupa blon ieu. Barang di deuleu KTP na urang Talaga ja. Beres. Lah ieu mah awewe ku lain di Baghdad. Akhirna kumaha? Cek pamajikan anak tahan kasusah kula mah asal di sorga engke. Bikin deui ka kakana, doa deui ka Gusti Allah. Ngadoa deui ya Allah ya Rabb, abdi bere impian ku Gusti daripada engke abdi ka sorga haju kurang sempurna bangunan nyanggakeun sadaya-daya. Cokot deui Gusti, harita keneh dicokot teh set. Bebeja ka pamajikan. Geus urang mah mending hirup susah di alam dunia tapi tentrem ibadah ka Gusti Allah, jan nu sugih paeh nu gagah paeh raja paeh RT paeh komo urang geus urang nyanggakeun urang ibadah bae lah ka Gusti Allah. Nemah jasa tah pamajikan resep tah urang boga pamajikan kos kitu tah. Heeh, nanya ka salakina, Kak, bangun capean amat di mana Kak? Usaha lah Kak, jan nu aya ge moal kadahar. Geus usaha ulah terlalu hantem-hanteman teuing, asal aya jang dahar bae ka urang arek ibadah ka Gusti Allah. Heuh, tiis perasaan hate. Heuh, perasaan tiis. Ngeunaheun teh kana hate. Salakina ge ji bener oge aing teu salah milih ya ka sia. Heeh, gimana teh kana teh si mana? Usaha bangun kesangan gitu. Heuh, aju untung. Wallahu alam untung teu nama. Itu bener ka usahana. Ai can untung lah balik atuh. Ye, ai ka dieu kudu mawa duit. Tinggal salakina bae hak hak. Isi pamajikan jelema teh jurig sih. Talaga. Tapi lain talaga dieu. Talaga seberang ka ditu. Nah iyalah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nu sugih, nu gagah, pejabat, ABRI, TNI, kiai, ustad, santri, masyarakat, lalaki, awewe, artis, masyarakat biasa. Ujung-ujung nama maot. Perhitungkeun ku urang diri urang ketika maot geus puguh kiai mah maot loba amal maca Quran, sholawat, zikir. Geus puguh ustad mah paeh teh maca Quran, sholawat, zikir, salat. Geus puguh santri mah maot teh ketika abuya anakna maot di bejaan sareuripan ka buya, putra maot, maot udah tabrakan, eueuh masalah. Kok tenangan amat cih? Atuh anak aing mah paeh geus talar Quran ai sia. Cak nu ceurik teh heueuh oge nya. Atuh jih, atuh santri mah keur ngaji, salat, ustad gitu keneh. Polisi tah jeung abri nu kudu mikir ge. Yeh, mun paeh aing kumaha ieu? Nah, geus kaloda polisi pedagang nu ngabohong bae tolol. Ye, tak pikir tah. Kiai ge anu teu bener mah ngiaina, bolak-balik ke pendopo bae. Ieu geus sarua siksaeun Allah. Jih, pikir ku urang. Ketika urang maot, kiai geus puguh maca Quran, sholawat, santri, ustad, ustazah kitu keneh. Anu ngaladen ka salaki geus boga bekel. Dagang anu jujur jelas geus boga bekel. Anu ieu kabeuleum syahid geus teu kudu dipermasalahkeun deui. Beak dosana ku kabeuleum bae ge. Sing yakin dan sing percaya. Perang teh selesai dosa geus teu dideuleu ku Gusti Allah. Lantaran naon? Luhur ngaluhurkeun agama Allah selesai geus. Kiai anu beneran kiaina isuk ngaji, sore ngaji, sore geus sanajan gede dosana teu dideuleu ku Gusti Allah. Neuleuh perjuanganana. Ai si ieu. Paeh perjuanganna naon? Dagang karung ngabohong bae. Meuli anu asli dioplos. Nah yuk gerak, deuk kumaha deui ye? Salat inget ka karung bae. Ayo deuk kumaha deui bae naon bawaeun ka kuburan. Ye, lamun kukula jeung ku urang teu didoakeun mah wallahu alam bisawab. Ngan tetep bae urang doakeun mudah-mudahan nyana panjang umur. Atuh didoakeun kitu ge wayah pendek mah pendek bae. Nah ieu mah keur carita teu saha renungkeun ku urang ulah wakana mun aing isuk paeh sakitu bae. Mun aing isuk paeh nu gabaturan aing saha? Anak di luhur, pamajikan di luhur, anak di luhur, salaki di luhur. Amal urang reh sebuah renungan. Urang dibere sugih syukuri kasugihan urang. Urang dibere susah nemah ku kasusahan kabeh menang pamere Allah. Mun tadi dongeng jelema susah kajeun tahan susah pal kebel bakal ka akhirat. Sebab karena naon? Kangjeng Nabi lalampahan ka sorga, begitu datang ka sorga Masya Allah ajib cek Kangjeng Nabi anna aktsara ahliha fuqara'u. Sanyanya pangloba-loba ada penduduk surga jelema-jelema nu sararusah palalakir. Sebab naon? Dek dihisab naon hisabeunana kok santri. Santri misalnya ayeuna dihisab, dihisab teh ditanya, "Eh santri, ha, naon boga sia?" Itu boga naon boga. Sugan sendal, sendal ge cepit sebelah lain. Naon pula batu boga naon? Samping ge IG menang pamere cek jana teh. Oh, sia mah teu boga teu boga naon kula mah. Kadang-kadang kula mah dahar ge milu ka babaturan kula. Ka babaturan kula milu ka kula, pamilu-milu bae. Ay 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 biasa ieu mah kerak batur los. Ayo ustaz oh nanaon mah buah kiai di orang ku kula. Oh masalah. Eueuh hisabeun santri mah. Oh cek malaikat langsung surga. Eueuh hisabeun. Nek naon nu dihisab atuh santri? Gawe nangan ngaji, salat, harta teu boga nya. Barang si ieu paeh. Nah. Nang di mana sia ta mobil truk nu beureum? Hayu sia. Hah, ai eta Kijang LGX nang di mana sia? Hah, bener henteu transaksina sia? Hayu, malaikat rante. Seperti etalah, seperti eta.